Bismillahirrahmanirrahim. Masalah wahdaniyatil af'al na Gusti Allah nimbulkeun sababaraha pendapat tina sababaraha golongan. Nu kahiji masalah wahdaniyatil af'al na Gusti Allah aya nu berpendapat kahiji pendapat kafir qadariyah. Nu kadua pendapat golongan Mu'tazilah atawa kaum Khawarij. Nu katilu pandangan golongan An-Najiyah atawa ahlu sunnah. Nu kaopat golongan kafir tabi'iyah. Yang nu sateras-saterasna mungkin urang bahas hiji-hiji. Nah, mengenai kana wahdaniyat fil af'al na Gusti Allah. Ari fil af'al na Gusti Allah tanya eta wahdaniyat hiji datna, hiji sifatna, hiji pada melanana. Mana pada melan Allah anu tunggal. Padamelan Allah anu tunggal dina padamelanana ieu hartina teu ngabutuhkeun kana bantuan sasaha oge, teu ngabutuhkeun kana ide ti saha wae oge, teu ngabutuhkeun kana gagasan ti saha wae oge. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ketika Allah berkehendak ngadambel hiji perkara, cukup keur Gusti Allah mah kun fayakun, jadi maka jadilah eta perkara. Itu ngabuktikeun wahdaniyah fil af'al na Gusti Allah. Sehingga dina masalah patekadan wahdaniyah fil af'al na Gusti Allah nimbul atawa timbul sababaraha pendapat. Nu kahiji aya pendapat patekadan kafir qadariyah. Jeung kafir qadariyah patekadanana kieu kabisa makhluk napakan gawe kana anu akur jeung karepna. Ceuk kafir qadariyah gitu. Contohna seperti mana? Anu akur jeung karepna teh sapertikeun contoh jalma gawe anu hasil. Jalma gawe lamun hasil eta teh tapak gawena lain Allah. Lamun teu hasil berarti tapak gawe Allah seolah-olah. Karena ieu patekadan qadariyah hukumna aya dua pendapat. Nu kahiji henteu mata kufur cek kaul anu sahih. Nu kadua mata kufur. Ieu katerangan patekadan kafir qadariyah dina masalah gawe napakan gawena makhluk kenging jandak tina hiji kitab nami kitabna Kharidatul Bahiyah halaman 60. Kesimpulanana cek kafir qadariyah andai kata seorang petani hasil tanina nah ditekadkeun aing mah bisaan teh neti usaha hasil cek teh neti aing mah bisaan salaki mawa duit loba tas usaha cek teh neti salaki aing mah bisaan seolah-olah tanpa aya campur tangan Allah, tanpa aya kekuasaan Allah, seolah-olah teu aya kudrat iradat Allah anu ngerasakeun urang usaha eta hasil seolah-olah gitu. Makana patekadanana ketika anu minggu kamari diucapkeun dibahas lamun teu sakola maka moal boga ijazah, lamun teu boga ijazah maka moal bisa gawe, lamun teu gawe rek ti mana barang dahar. Kafir kufur harita kene syirik hukumna. Minggu kamari tos dibahas teu saalit ieu di antara urang sadaya 99% urang usaha tanpa ijazah. Lamun bener ieu usaha ijazah pangluhurna pangkayana, lamun bener mah eta ijazah makin luhur makin loba hartana. Kunaon haji bayi ijazahna menang meuli tapi mobilna ratusan, tanahna ribuan hektar, itu kan sanes ku ijazah berarti. Nah, haram hukumna, musyrik hukumna lamun nekadkeun urang hasil, urang usaha, urang hasil itu semata-mata hanya kengeng urang pribadi. Kufur hukumna, ari kufur jeung kafir kapinaon teu meunang nekadkeun kitu. Nu kadua, golongan pandangan kafir Mu'tazilah atawa golongan Mu'tazilah. Saha ari Mu'tazilah? Nyaeta golongan Khawarij. Nah, jeung golongan Khawarij mah ngabogaan tekad kieu. Adat ngabogaan tapak. Seperti mana adat nu ngabogaan tapak sapertikeun seuneu ngabogaan tapak kana nutungkeun, kana ngagosongkeun. Golok ngabogaan tapak kana nyieun raheut, kana nyieun luka. Sangu bisa napakan di mana di dahar kana seubeuh, kana wareg jeung sabangsana. Seolah-olah Gusti Allah mah pre libur teu ngilu gawe teu ngilu nakdirkeun teu ngilu ngresakkeun.
Lamun urang boga padekadan kitu seperti anu dibahas nutos dibahas kamari-kamari, waduh untung dahar heula cek teh Neti cek teh Dati. Lamun teu dahar heula waduh kalaparan ieu. Majarkeun teh dahar anu nyieun kuat mah hiji jalma, dahar mah sangu teu nyieun kakuatan, ngan dahar atawa sangu atawa kadaharan eta mah sambungan kana ayana kakuatan. Anu mere kakuatan saha? Gusti Allah. Bukti jeung nyata jalma gering cacakan sanajan gede daharna, jalma gering mah teu bisa nanaon. Lamun nandakeun ieu tina dahar nimbulkeun kana kakuatan, berarti jalma gering ku dahar bakal cager kabeh. Ternyata teu kitu. Dua nu katilu patekadan golongan an-najiyah atawa ahlu sunnah dibatalkeun kaasup kana musyrik fil af'al, kana musyrik pagawean kalawan dauhan Allah taala anu tos dibahas kalimahna qul la yusibana illa ma kataballah sareng saterasna eta ayat saperti nu dipayun. Oge kalawan dalil musyahadah pirang-pirang nu didurug bisa jadi teu neurang. Oge kalawan dalil musyahadah pirang-pirang anu didurug teu neurang, pirang-pirang nu dikadek teu neurang, pirang-pirang jalma nu dahar teu wareg-wareg. Ceuk an-najiyah golongan qadariyah jeung golongan mu'tazilah atawa khawarij eta batal patekadanana. Sabab henteu setiap seuneu bisa ngagosongkeun. Da bukti jeung nyata lamun baseuh mah eta perkarana eta seuneu teh teu neurang. Urang dikadek lamun teu keuna mah henteu neurang. Ieu nandakeun aya jarak ceuk an-najiyah ceuk ahlu sunnah eta patekadan qadariyah jeung patekadan an-najiyah mu'tazilah eta batal hukumna. Golongan kaopat katilu golongan teh kenyaeta nu katilu mah berpendapat tentang wahdaniyah fil af'alna Gusti Allah. Ceuk golongan anu katilu mah nyaeta golongan kafir tabi'iyah. Kumaha ceuk golongan kafir tabi'iyah? Narekankeun kana yen sambungan adat kabogaan tapak gawe ku tabiatna anu atawa ku elatna. Tabiatna seuneu bisa natapakan kana nyieun tutu eta ku tabiat seuneu. Dahar bisa napakan kana nyieun wareg, tabiatna bedog golok napakan kana nyieun luka atawa kana raheun. Ku elatna usikna jari urang bisa musikeun kana cincin anu dipake ku urang. Sakahayang urang Gusti Allah mah seolah-olah teu ngilu musik malikeun ka urang. Nah, ieu ge sarua golongan anu matak batal. Patekadan anu matak batal. Bisi ceuk Mang Andi, aduh ieu kula lamun teu dahar heula tadi ti imah kalaparan ge dipagawean daekeun. Aduh ieu kula memeh gawe ieu memeh berangkat ka nyeri sirah cenah. Rieun lamun teu dikerik heula buah kumaha eta di ditu. Masa Allah majarkeun dikerik bisa nyageurkeun. Majarkeun nyeri sirah nginum obat bisa nyageurkeun. Dikerik hanya sambungan pikeun cager. Nginum obat hanya sambungan pikeun cager, teu aya nu dikerik bisa cager, teu aya nu nginum obat bisa cager, hanyalah kersaning Allah anu nyageurkeun tina panyakit. Itu kan adat. Makana tabiat anu gaduh patekadan eta hukumna syirik. Golongan anu saterasna golongan an-najiyah ieu patekadan dibatalkeun henteu disahkeun samalah kaasup kana golongan musyrikin atawa musyrik fil af'al sabab ngalanggar kana ayat kula yusiban anu tos dibahas teh sareng wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kesimpulanana ulah nekadkeun keberhasilan urang karena hebatna urang, ulah nekadkeun kegagalan urang hasil ulah ditekadkeun urang bisaan, urang hasil ulah disebutkeun urang teh salah jalan. Lamun urang tani hasil ulah majarkeun ieu urang geus tepat tanina, anu usaha hasil geus tepat usahana ulah eta kabeh hanya salah kadar sambungan. Anu usaha bisa hasil ku kersaning Allah, anu tani hasil ku kersaning Allah, anu bisnis hasil ku kersaning Allah. Sagagala ku kersaning Allah ngan itu mah hanya salah kadar sambungan hungkul. Jeung deui dibatalkeunana golongan tabi'iyah ku dalil musyahadah nyaeta ku lobana adat anu henteu napakan, lobana adat anu
gagal. Tetela teu aya anu kawasa, hanya Allah anu kawasa karena saban-saban perkara. Lamun dibatalkeunana patekadan kafir tabiiyah mah nyaeta henteu setiap perkara eta bisa ngahasilkeun kana eta perkara. Contoh, henteu setiap kali urang usaha urang hasil tina usaha. Bisi bohong taros ka kahasan, teu setiap kahasan berangkat jualan ieu kahasan hasil, henteu. Kadang beak, kadang teu beak, kadang mah namru pisan teu laku. Kadang-kadang mah kakurangan. Berarti teu aya daya, teu aya kekuatan urang sadaya pikeun ngahasilkeun setiap perkara hanya sambungan wae. Eta anu disebut kasab mah sabab aya mukhtarna Gusti Allah, daya ikhtiar makhluk anu disambungkeun kana kakawasaan Gusti Allah. Catatan pikeun urang, timbul catatan tinu dibahas dieu aya 3 catatan 3 patokan. Nu kahiji catatan teh ditinjau ku hukum syarat. Nu kadua bedana tabiat jeung elat. Nu katilu bedana tekad qadariyah mutajilah jeung tabi'iyah. Penjelasanana nu kahiji tinjauan hukum syarat terhadap golongan qadariyah, golongan tabi'iyah, golongan mu'tazilah dina segi penyelewengan wahdaniyah fil af'al manehna hukumna musyrik. Intikna lamun gaduh patekadan siga patekadan qadariyah, lamun urang gaduh patekadan siga patekadan mu'tazilah atawa khawarij, nu katilu ulang lamun gaduh patekadan siga patekadan kafir tabi'iyah, maka urang geus musyrik gede, keluar tina agama, keluar tina iman urang sapada harita kene. Sapertikeun mana contoh leulitikanana, jalma urang nekadkeun wareg ku daharna, kakeureut ku golokna, gosong ku seuneukna, cager ku obatna, eta kabeh sulaya. Penjelasan nu kadua, bedana tabiat jeung elat kumaha? Bisa kahalangan saperti tabiat nutungkeun ana seuneu, bisa kahalangan ku sababaseu. Nah ieu elat henteu bisa kahalangan saperti usikna ramo urang kana ngusikeun cincin urang. Hartina kumaha? Tabiat mah ngan saukur tabiat teu aya hiji tabiat anu ngagaduhan tapak gawe tina eta tabiat, atawa teu aya hiji tabiat anu ngagaduhan tapak anu tetap. Hanya itu mah sambungan kabehanana. Siga kieu cek Teh Neti, majarkeun diuk Teh Neti teh kumaha Teh Neti? Teh Neti hayang diuk tinggal diuk, urang nangtung tinggal hayang nangtung tinggal nangtung, hayang lumpat tinggal lumpat, hayang sare tinggal sare, hayang hudang tinggal hudang, hayang ngiceup tinggal ngiceup, hayang napas tinggal napas, hayang usik tinggal usik, hayang malik tinggal malik, hayang nangkup tinggal nangkup, hayang nangkarak tinggal nangkarak. Majarkeun teh eta ka hayang teh kumaha gerantos hate lain teh. Contoh sanesna punten, apakah Teh Neti ayeuna malam Ahad ngawas direncanakeun bade calik di dinya? Apakah posisi Teh Neti bade kitu? Apakah direncanakeun ti tahun kamari minimal ti minggu kamari bade nganggo kerudung hideung, bade ngangge daster berbunga-bunga? Henteu. Apakah direncanakeun Teh Neti bade posisina siga kieu? Teu aya hiji ge. Termasuk abdi teu direncanakeun malam minggu ayeuna ngangge acuk ieu, ngangge peci ieu, bahasan siga kieu, henteu. Itu semata-mata kersaning Gusti Allah. Gagalna hiji perkara lain urang belek, hasilna hiji perkara lain urang cerdas. Gagalna hiji perkara can aya sambungan izin Allah, hasilna hiji perkara lain urang hebat tetapi ku izin Allah. Eta hati-hati. Penjelasan anu katilu, titik beda antara tilu golongan khawarij, qadariyah narik kana ikhtiar, makhluk kana napakan. Cek golongan khawarij, cek golongan qadariyah, cek golongan anu bieu narik ikhtiar makhluk kana napakan. Siga kieu, lamun urang teu gawe maka urang moal bisa boga duit, lamun teu boga duit maka moal bisa dahar. Cek otak tanpa iman, tanpa tauhid eta bahasa bener. Tanpa iman eta bahasa teh bener, tanpa iman. Tapi cek tauhid salah gede. Kabuktian jalma gawe henteu, barang dahar kudu duit kudu di luar kaluarkeun bae tiap poe, tiap minggu, tiap bulan. Saha contona? Jalma di rumah sakit
gawe henteu nanaon henteu nginum kudu dahar kudu tapi kunaon nginum tetep jalan dahar tetep jalan tapi teu usaha ieu lenyepaneun teh hati-hati lamun urang nekadkeun siga penjelasan anu katilu ikhtiar makhluk eta boga tapak sama sakali henteu mana ciri boga tapakna contoh anu deet anu tiasa dimafhum dina wanci ayeuna keneh ku urang tiasa dicerna ayeuna keneh lamun teu sakola maka moal menang ijazah lamun teu menang ijazah maka moal bisa gawe lamun teu gawe moal menang duit lamun teu menang duit rek kumaha dahar hiji nu kadua lamun teu masantren maka moal jadi kiai lamun teu jadi kiai rek jadi naon masantrenna mubadir jalma masantren lain kudu jadi kiai kudu jadi boga ilmu kudu soleh jalma sakola lain kudu gawe kudu boga ilmu pikeun naon pikeun patokan perjalanan hirup teu make ilmu siga jalma lolong mana jalma lolong mah anu rapat tanpa dituntun tanpa aya anu merenahkeun manggih tiang ditabrak manggih kebo ditabrak manggih logak ditijek bari mamarahan majarkeun teh aya nu mates puguh katijek besoranganna aya nu leueur ditincek aya nu teuas ditincek ngaranna ge jalma lolong ieu nah hirup tanpa ilmu siga kitu makana sakola hop rek jadi sarjana S1 S2 S3 rek jadi doktor rek jadi profesor ngan ulah ditekadkeun daripada ijazahna bisa ngahasilkeun duit tetapi tekadkeun daripada sakolana tekadkeun daripada masantrenna ngameh boga ilmu entos siga kitu masyaallah nu saterasna kafir rek kafir jalmakna rek Islam jalmakna rek maksiat jalmakna rek taat jalmakna rek ka surga jalmakna rek ka neraka ceuk golongan ieu mah nyaeta rek anu bieu nu dicarioskeun rek kafir rek Islam rek maksiat rek taat rek ka surga rek ka neraka eta mah kersaning Allah we cenah so tanpa iman, tanpa tauhid, eta omongan teh seolah-olah bener, tapi salah. Cek Hasan kieu. Pokona mah kumaha Allah we sagala ge da. Rek dijadikeun kafir ku Allah, rek dijadikeun Islam ku Allah, jadi jalma taat ku Allah, jadi jalma maksiat ku Allah, rek ka surga ku Allah, rek ka neraka ku Allah. Lamun Allah sagala ieu ku Allah urusan ieu Allah teu adil. Kunaon? Urang dika surgakeun si itu dikanarakakeun kunaon si itu disugihkeun kunaon si ieu dimiskinkeun teu adil Allah lamun gaduh patekadan eta salah ka surga lain menang Allah ka surga ladang amal ibadah urang di alam dunya ka neraka lain ku Allah ka neraka hasil daripada maksiat urang di alam dunya itu Masya Allah maka golongan Jabariyah manekat geunana kitu cek kafir Jabariyah, cek Jabariyah, rek Islam, rek kafir, rek maksiat, rek taat, rek ka surga, rek neraka, KBG kersaning Allah makhluk teu aya daya pamilih. Teu adil atuh lamun kitu mah. Rek asup ka surga apakah ku urang dipilih ku Allah? Sanes. Nu ka surga menang milih urang sabab Allah mah geus milihkeun. Mana ciri dipilihkeun anak abdi jadi lalaki teteh jadi istri abdi jadi lalaki teu selain menang kahayang teteh jadi awewe lain menang kahayang abdi lahir di Garut lain menang kahayang teteh lahir di Sarangali lain menang kahayang eta dipilihkeun ku Gusti Allah setelah hirup timbul dewasa boga akal boga pikiran kakarak urang nu nangtukeun ditangtukeun urang marek asup ka surga urang marek asup ka neraka mangga eta mah pilihan jatuh di urang ngan Allah anu nuturkeun kana kahayang makhluk teh ti rajin teh dati rajin urang kabehan rajin ikhlas ibadahna lain ngarep-ngarep pahala lain ngarep selain sieun asup ka surga lain hayang asup ka surga ibadahna teh lain sieun asup kana neraka lain hayang menang ridho Allah lain sieun ku siksa Allah tapi hanya semata-mata lillahi taala mangga gitu kasa kadek bisi salah patekadan
dalam cek akal tanpa iman tanpa tauhid eta omongan teh siga bener nu tadi teh miskin oge meureun geus kuduna we urang mah miskin susah ge geus kuduna we meureun urang mah susah sok eta omongan teh siga bener tapi salahna kabina-bina mata kufur. Pertanyaan sederhana, apakah Allah nyieun susah apakah Allah menentukan hiji jalma kudu susah jeung kudu bunga? Allah mah teu nitah ka hambana nyieun susah. Hamba nu disebut makhluk ku Allah mah kudu bunga kabeh ge eueuh nu susah, kudu bagja, kudu senang kabeh ge eueuh nu susah. Anu nyieun susah saha? Lain Allah. Saha? Urang. Abdi gaduh hutang nu susah saha? Abdi. Apakah menang Allah? Lain. Ngan abdina panginten ikhtiar nyieun hutang, Allah ngijinan abdi boga hutang. Wayahna rieut lain menang Allah tapi menang abdi. Teteh gaduh kreditan, apakah Allah nitah ngredit? Teu. Nitah sabar Allah mah. Maksakeun akhirna mah gaduh kreditan. Ketika rieut ulah ngobrol-ngobrol rieut lain menang Allah, menang sorangan tah mah. Sok. Poe ayeuna di imah pukuhna ge ngan aya lauk asin, daun sambel, eta hate ku hayang-hayang nami ayam. Eta hate ku hayang-hayang dahar jeung soto maksudna. Akhirna mah ngajuk ka hutang soto bosen dahar jeung lauk asin bae teh. Padahal cek Allah. Teh neti cukup tah lauk asinna, eta lalapna, eta sambalna, eta sanguna, matak senang ka teh neti. Teu boga duit, nafsu nu gede dirubah ka hayangna, ngahutang hiji waktu ditagih pusing. Hampura menang Allah apa menang urang? Kunaon sok jaga galak nyalahkeun ka Allah. Bahasana urang mah da geus takdirna be beureun kieu. Ulah nyalahkeun takdir teh nu nantukeun urang. Ngan Allah nu ngijinan kana eta takdir. Masyaallah. Gusti kami mah capek amat hirup di alam dunia teh ribatur. Usaha teu kaluar kesang, teu kapanasan tapi laloba duitna. Nah, ari urang awak geus geseng kesang keluar tina jubur tanah ge kana sirah-sirah ieu ti bobolokot duitna mah teu sabaraha. Punten kunaon pangna kitu urang masuk nyalahkeun takdir ulah nyalahkeun takdir da eta mah Allah nakdirkeun teh keur jalma anu samodel kitu. Batur kunaon teu keluar kesang di ruangan ber AC duitna loba wae da ku ilmu batur mah usahana lain ku otot. Batur mah ku otak lain ku tanaga gitu tah judul nama. Lamun hayang siga kitu hop mangga kumaha carana ti masrik nepikeun ka magrib itu ladang pencaharian pikeun urang sadaya. Kadang-kadang hiji abdi mah gaduh rarempok kieu teh teu tiasa mapah teu tiasa naon. Lamun cek teh neti jalma gering nikmat apa musibah teh? Anu muriang nikmat apa musibah? Kabeh ge musibah nyebutna cek abdi mah nikmat. Gering cek abdi mah nikmat. Sok teu nikmat kumaha nu biasa macul dibere gering eureun tina maculna berarti eureun tina capekna. Cek saha jalma gering teu dahar, wanci dahar mah aya bae dahareun. Cek saha jalma gering musibah, jalma gering teh nikmat kahasan. Ciri nikmatna urang biasa capek disenangkeun. Coba jajal keur cager kahasan sare geus sapopoe dicarekan mah ku pamajikan. Dicarekan, tapi jalma gering begadang be dicarekan kudu dititah sare. Isuk-isuk teu dahar dicarekan kudu dahar. Coba jajal keur cager. Karep-karep pamajikan siga kitu dah hesena ge luar biasa teh. Coba kanu gering berarti gering teh lain musibah, gering teh nikmat. Ngan urang masalah salah kaprah. Itulah nu matak susah. Masyaallah. Anu saterusna patekadan ahli bid'ah. Nya ahli bid'ah. Kumaha ari patekadan ahli bid'ah Gusti Allah cek ahli bid'ah mah neundeun kakuatan dina adat. Cek ahli bid'ah bahwa Gusti Allah neundeun kakuatan dina adat. Ku eta kakuatan adat bisa napakan.
Kumaha patekadanana? Ieu patekadan ku ahlu sunnah dibid'ahkeun sarta anu boga patekadanana ieu diikhtilafkeun ceuk sakawal musyrik ceuk sakawal pasek teu aya piliheun duanana ge. Saperti mana? Patekadan ahli bid'ah teh ieu patekadan ahli bid'ah majarkeun teh naon adat bisa nenden karena kekuatan siga kieu ieu keris bisa nahan angin ieu jimat moal neurak di kadek ngan abdi mah neangan jimat ke hiji anu teu hayang dahar saumur hirup can manggih teh can manggih aji mah datang ka dukun nu disarung nu dipeci di sorban da keren pan dukun eta teh asli nama keren pan ahli hikmah we disebutna ari ahli hikmah mah lain nu tukang ngajampean batur ahli hikmah mah di mana nyarios ngandung hikmah ngandung manfaat pikeun batur itu ahli hikmah ari eta mah tukang jajampe ka batur teu mikiran amal manehna di akhirat yang penting mah menang duit we loba pasen eta mah dukun disebutna eta datang kanu kitu dibere ajimahna eta isimna dibere isimna menisa gede gulungan kasur innalillahi majarkeun teh panglaris dagang aya dagang masa kitu wae eta dagang masa kitu wae hasilna mah nah kan ieu da geus jajampe geus ka mamana geus ditiup geus dipandian ieu ku dukun tapi penghasilan teh sakieu bae ditanya ku abdi ari ka Hasan modal dagangna sabaraha paling ge 200.000 ari untungna paling ge 150.000 geus gagah modal 200 hasil 150 ulah ngimpi modal 200.000 menang hasil 1 juta gitu. Nah disesuaikan heula jeung syariatna disesuaikan heula jeung ikhtiarna nu saterasna paketekadan mukmin jahil nu tadi mah naon ahli bid'ah nu saterasna mah patekadan mukmin tapi jahil naon jahil teh sanes jahil bodoh ieu mah patekadan ceuk mukmin anu bodoh adat ngabogaan tapak kalawan izin Allah tetapi moal sulaya cek mukmin tapi bodoh kahasan cek mukmin nu bodoh mah kieu adat ngabogaan tapak kalawan izin Allah ngan tetapi moal sulaya pasti tiap-tiap seuneu disambungkeun jeung nutungkeunana hiji perkara tiap-tiap pakaran tiap-tiap perkakas samadelkeun pesok jeung golok bisa nyambungkeun kana ngaraheutkeun kana hiji perkara jeung sabangsana ti eta mending nu ieu mah kauci mending nu ieu mah mukmin Islam iman jalma mangan bodoh mending keneh jadi jalma bodoh mending keneh jadi jalma bodoh ngabogaan tapak naon adat ngabogaan tapak kalawan izin Allah mending nu ieu mah teh ulah asa pinter urang mah ulah nyieun hukum sorangan mending aku bodoh be siga nu ieu mah mending ka Hasan ceuk nu mukmin nu bodoh kieu bener cenah adat teh bisa napakan kana hiji perkara eta lamun aya izin Allah tapi bisa sulaya lamun Allah teu ngizinan kakarak ieu mah sanajan bodoh tapi bener kauci mending kana nu ieu nah ieu keterangan kenging nyanda tina hiji kitab namina Qaridatul Bahiyah halaman 62 ieu patekadan ku ahlu sunnah henteu dikupurkeun sabab can apaleun adat kongan sulayana saperti Nabi Ibrahim da geuning diduruk teu neurak aya Nabi Ibrahim diduruk teu neurak kolot baheula jagening dikadek teu neurak kolot baheula zaman Belanda keur perang jagening ditembak teu neurak lamun bener mah ieu sono seuneu ngagosongkeun kunaon Nabi Ibrahim diduruk teu neurak lamun bener mah ieu golok teh seukeut peso teh seukeut bisa ngajadikeun raheut kunaon jalma loba anu kuat teu neurak dikadek berarti sulaya eta kabeh nu saterasna kafir pula sifah mah anu nekatkeun kana sakabeh kajadian kakuatan alam Allah ngahiji kana alam jeung alam majarkeun teh kieu gunung Semeru meletus musibah alam Allah teu dibawa-bawa jadi banjir bandang pancarobah alam tsunami terjadi longsor Allah mah teu dibawa-bawa saujung rambut oge itu
syirik keneh sarua. Meletusna gunung Semeru hanya karena izin Allah. Terjadinya tsunami hanya karena izin Allah. Terjadinya banjir bandang hanya karena izin Allah. Terjadinya longsor hanya karena izin Allah. Terjadinya gempa hanya karena izin Allah. Sanajan kumaha wae teu aya izin Allah mah moal aya kajadian. Ya keterangan kenging nyandak tina hiji kitab nyaeta Khadatul Bariyah halaman 61 sareng syarah nah nyaeta halaman 117 kafir sonimiyah nu sateras nama kumaha kafir sonimiyah anu nekatkeun kana yen anu dipuja ngabogaan tapak gawe ieu disebutna kafir sonimiyah. Mana nu dipuja ngabogaan tapak gawe sapertikeun urang boga batu cincin, lamun batu cincina bulan mulud di pandian, lamun keris di pandian, lamun golok di pandian, lamun pedang di pandian, ieu teh kakuatanana teh keur anu maka eta syirik kaasupna. Contoh da ku benda-benda keramat mah jarang aya nama di urang, contoh siga kieu anu syirik urang tapi tengah rasa syirik, musyrik tapi tengah rasa musyrik, urang hampir rata kabehan. Mana lamun boga duit hirup teh tenang, salaki ge tara dicarekan, lengkahna ge panjang keur loba duit mah. Asa seolah-olah pangharepan teh aya dina duit sakabehna. Giliran hiji waktu duitna teu boga. Merenyun, masya Allah, dasar ke suing, dasar ke jeding, dasar ke ngor manyun, masya Allah, beak kesorangan, beak goreng, gitu. Masya Allah, kerteboga duit, masya Allah, olah pangharepan teh putus, hirup teh, kepikeun kadinya, teu aya nepikeun ka payun, lamun nekadkeun duit mawa katenangan, berarti urang geus ngaduakeun Allah, tong ngaduakeun Allah, aya nama, kieu bela. Ari anu salingkuh eta jalma ngaduakeun sanes. Ngaduakeunnya. Andai kata salah kita neti salingkuh atau ngaduakeun teh marah teu teh? Marah. Lamun nyaho eta ge pasti marah. Sarua pamajikan nyaleweng ti salaki ngaduakeun salaki kira-kira marah henteu? Marah amprekan. Pertanyaan sederhana, nu ngajamin ka urang sagagalakan Allah, ngajamin sadayana urang Allah. Ari tenang naku duit lain tenang naku Allah, kira-kira Allah marah henteu? Gabahna be numpuk di dapur tenang hirup teh, awak keur sarehat tenang hirup teh, giliran gabah tilu karung deui masya Allah halimu, padahal aya keneh tilu karung keneh, padahal lamun rek ngobrolkeun gabah tong karompok abdi teu sarantang-rantang acan teu sapesek-pesek acan di abdi mah gabah teu haliwu teh. Teu haliwu, nu penting mah lain gabahna, lain beasna, daharna. Jalma tujuan jalma nyawa, hayang boga gabah. Tujuan jalma boga gabah, hayang boga beas. Tujuan jalma boga beas, hayang bisa nyangu. Tujuan jalma nyangu, hayang dahar. Tujuan jalma dahar, hayang kuat. Lamun kira-kira ku Allah teu dibere sawahna, teu dibere gabahna, teu dibere beasna, teu dibere sahuna, tapi Allah mere kuatna, naon haliwu atuh dan tujuanna ge kuatna. Siga kieu hampura. Abdi ka pasar, ka mana Kang? Ka pasar rek naon rek meuli peci. Dibeuli pecina ari sirahna eueuh. Eta peci rek ditendeun di mana? Siga kitu. Naon bedana jeung kitu? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hartina ulah ngarasa tenang hirup kudunya, tapi kudu ngarasa tenang mah hirup ku Allah, karena Allah, karena lillahi ta'ala. Salit deui kafir teh, kafir naon bieu teh kaucin? Sonamia. Nu saterusna kafir teh aya kafir mustawsilah. Mana kafir mustawsilah anu nekadkeun yen anu tawasulna, yen anu ditawasulanana ngabogaan tapak gawe, teteh keur boga kasusah, teteh keur boga kabingung, jarah kaseh Maghribi, hayang karomah Syekh Maghribi, atawa ka Banten lah Syekh Sultan Hasanuddin. Dina hate harpanana hayang lepas masalah setelah jarah ka Syekh Maghribi. Pertanyaan anak, apakah Syekh Maghribi bisa nyian kekuatan? Henteu sama sekali.
henteu sama sakali teh. Itu mah ngan saukur ngalap barokah. Ulah menta kaseh saha ka Sultan Hasanuddin. Da Sultan Hasanuddin teh makhluk. Setiap makhluk pasti anu nyieun, pasti anu boga makhluk. Saha nu boga na Allah. Kunaon atuh ketika ieu wali-wali urang masuk menta sugan we maju usaha atas jarah ti anu mah. Memang jarah ieu bisa ngajadikeun kaya raya. Memang jarah ia bisa ngajadikeun sukses. Henteu, jarah mah hanya ta'diman wa takriman, ngabuktikeun rasa cinta urang ka wali Allah, ngabuktikeun rasa cinta urang ka ulama Allah, ngabuktikeun rasa cinta urang ka jalma-jalma soleh. Teu aya hubunganana, teu aya sangkut pautanana jeung masalah jeung kadunyaan. Lamun aya anu sampai kadinya maka jarahna musyrik. Lukati nu saterasna kafir ahli bid'ah Hindi. Mana kafir ahli bid'ah Hindi anu nekakeun kepercayaan agama Hindu seperti dina agama Hindu mah pan seueur pisan. Lamun lewat kadinya mah kudu diklakson. Kudu ngelakson lewat kadinya mah. Diyakini ku teh neti lewat kadinya sabab lamun teu diklakson loba kajadian. Lewat tidit berangkat syirik musyrik atawa yes dan bieu teh kafir Hindi awa ahli bidah Hindi hampura ulah kasinggung da ieu mah hukum sapertikeun teh neti gaduh orok andai kata teh dati pada namu kanu teh neti maka teh dati kudu kumur heula buah itu Hindu sarua. Maksudnya kumur-kumur di dinya mah naon coba sanes kumur-kumur dibuang di luar ka karak asup atawa jalma aya anu ngalahirkeun pantok dibuka jendela dibuka naon hubunganana. Hati-hati eta kalakuan Hindu diturutan ku urang. Ulah di ayeuna mah ulah aya nu nali di imah dibukaan kabehna ya bisi kacangreun orokna innalillahi wa inna ilaihi rajiun ti mana hubunganana teu bisa hampura. Bisi aya anu nganggoan keneh ulah kasinggung ieu mah hukum lamun teu didugikeun dosa sok maksudna mah kolot baheula kieu ngan salah tafsir ieu teh di imah teh aya anu suci can boga dosa saujung rambut oge masih keneh suci maksudna mah kudu kukumbah teh wudu datang asup ka imah assalamualaikum nameh kadenge ku orok da orok teh ngarekam tos beres kitu rek maca kulhu tas sababaraha kali ge rek maca al-falaq sababaraha kali ge rek maca anas sababaraha kali ge ngameh kadengeun ku orok majarkeun teh bisi aya nu ngilu pasti aya nu ngilu urang aya nu nuturkeun pasti aya nu nuturkeun malaikat raqib malaikat atid pasti ngilu ka mamana ge tama. Hati-hati itu kaasupna kana kafir ahli bid'ah Hindi. Nu saterusna aya pandangan musyrik ahli saharoh. Mana musyrik ahli saharoh anu nekatkeun yen sihir ngabogaan tapak gawe pokona mah aing mah saking ku nyeri hatena rek nu putih rek nu hideung ilmu kumaha ge penting aing mah hasil bae eta geus kaasup kana sihir. Pandangan mukmin salim golongan anagiyah jeung ahlus sunnah beda deui insyaallah. Pandangan mukmin anu salim golongan anagiyah ahlus sunnah eta sadaya aya 10 insyaallah malam ahad payun bae wallahu a'lamu bil muradi.